urang lajengkeun ka acara nu salajengna panginten acara inti tausiah baris diisi ku pangarsa al mukarram Bapak Kiai Ajengan Umed alias Ustaz Metal di Cisalak Subang. Kangge waktos Bapak Ajengan sareng tempat disumakeun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijaj. Wassalatu wassalamu ala rasulil huda wa ala alihi wa sahbihi liman ihtada. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalnaka syahida wa mubasyira wa nadhira. Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man azuma ala sa'ati maulidihi kuntu syafi'an fi yaumil qiyamah. Kersana ketua penyelenggara hormat dan pribados, pangresa Bapak Kepala Desa sami hormat dan pribados, tegak kantun sesepuh agama, sesepuh masyarakat sami hormat dan pribados, Bapak Ibu hadirin wal hadirat anu sami nambah hadir, mudah-mudahan kenging kemuliaan di Allah Subhanahu wa taala. Tipayun pribado sabada ngaturkeun tahiyatul muslimin, tekakantun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat sareng salam kagungan Allah, mugia izin mantenna dilungsurkeun kana wadah rahmat Allah nu parantos dipasihkeun ka Kangjung Rasul. Mudah-mudahan rahmat Allah nu tos aya di Kangjung Rasul kadorong ku awasan doa rahmat sareng salam ti urang, mugia izin Allah eta rahmat sing tiasa leber. Anu laleberanana mudah-mudahan izin Allah dilungsurkeun ka urang sadaya ti dunya dugi ka alam akhirat. Alhamdulillah kubarokah tina kesatuan sareng persatuan antawis para alim ulama umaro masyarakat bersatu dina ieu dinten. Hakikatna urang niatan sami-sami ibadah ka Allah Subhanahu wa taala anu ngango perantawisan takziman sejak ngagungkeun kana waktos dilahirkeunana Kangjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Palebah dieu urang tiasa ngemutan lamun jeli ngemutanana. Sategesna Allah Subhanahu wa taala ngadamel nabi teh lain hiji-hijina eta nya, Pak. Allah ngadamel nabi sareng rasul teh aya 124.000. Anu diangkat dua jabatan nabi ongkoh rasul ongkoh aya 315. Pinanana aya 25 anu jadi raja mung hiji-hijina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan eta. Malah Kangjeng Nabi mah jadi raja sanes bae sadesa sanes bae sanagara. Tapi
Muhammadun sayyidul kaunaini wasakolaini walfariqaini min urbi wa min ajami. Kanjeng Nabi mah jadi raja di alam dunia, sa'alam dunia lain bae jelema kutu rajana ka Rasul. Itu hileud babak kaur ngaraja ka Rasul, orai totog ngaraja ka Rasul, batu ngaraja ka Rasul. Mata kanjeng Rasul mah harita badaya pemilihan raja teh mungeun. Naon sababna? Sabab jadi raja, jadi presiden mah paling kemampuan ukur sanagara. Sedangkan Rasul mah jadi raja nah sa'alam dunia, bahkan di akhirat oke nu bakal jadi raja eta kene. Ieu umat Islam pada terang karena ieu jujutan anu ngaraos. Yen Allah ngadamel nabi teh 124.000. Kunaon urang Islam jadi kawas anu sulit kahirupanana? Naon sulitna? Anu diperingati teh hiji we eta. Lahir Kanjeng Nabi Muhammad, disrokeun dimirajkeun Kanjeng Nabi Muhammad, hijrah Nabi Muhammad. Itu tapi ka dihitanan diparasa Nabi Muhammad. Nah nabi nu sajen teu. Itu. Nah ngewa atawa kumaha ya ka Nabi Adam, ka Nabi Ibrahim. Urang teh sanes ngewa-ngewa teuing nya, ba, aing ngewa mah ampun paralundan nami naga itu mah jabatanna ge nya nabi nya rasul. Nya upami umat Islam memperingati Nabi 124.000 mah itu udah diperingati kabeh ah daya yang hitut-hitut aja kaburu peringatan doi, peringatan doi itu soak lah ya. Mataknya diperingati teh etawe Kanjeng Nabi Muhammad SAW beh ditu nah nu sejen memeredit itu. Teu aya nu balageur dina waktu dibutuhkeun ku urang jaga di poe kiamat. Bring umat Islam anu riweuh di alam dunyana. Da ceuk Allah adunya majruatul akhirat lamun hirup di alam dunyana riweuh, riweuh we parat ka akhiratna ge eta mah. Dabungan urang ayeuna hasilna. Tapi mung riweuh di ditu, ceuk Allah aya modalna riweuh mah nyentong sok nyalahkeun dabungan buatan urang. Matak di poe kiamat teh kalangcing alabring ge jelema riweuh mah tingali ayeuna ge di alam dunya jelema riweuh mah kitu. Bring kitu bring ka dieu eta jelema riweuh teh. Nya. Dan nu teu riweuh mah cicing weh. Nu teu riweuh mah itu nya. Nya. Bapa hoyong teu riweuh. Alim nya. Hoyong salese. Nya. Dilih hoyong salese iwati maot. Cara aya anu hitut-hitut aja. Gitu. Oke. Kasebut kuruyub karayap di alam dunya mah moal aya anu senang ka pikir. Nya. Asal brai beunta weh timimiti peureum brai beunta nepi ka peureum deui teh geus teu aya rengapan anu narik napas. Itu. Riweuh jeung riweuh. Belenyeng ka sawah ka halodoan sieun teu kagarap deui geder ku hujan urug riweuh deui ngomian urug itu bali ka imah pamajikan ngenca duit riweuh deui can budak sakola kitu matak jelema anu berpikir panjang mah sudi ting aing dituluykeun ge di alam dunya mah kieu wae paehe kamari ku corona teh jelema cerdas. Daripada dituluykeun riweuh ya mending salse kitu matak bilih ya mah bilih ka nu hareung salse mangga we tuturkeun atos-atos nya entong sieun ha mantong setengah hate entong ham-ham da batur ge tos ka dari itu pan nya malah tadi ge aya nu ka ditu. Urang cing alabring di arah mahsyar teh deregdeg ka Nabi Adam. Itu, ya. Naon maksudna ka Nabi Adam? Ngenta bantuan we. Da jelema kafir mah ti dunya nepi ka alam akhirat ge tara aya nu menta bantuan. Sok tingali urang Kristen nyeun gereja aya teh nu ngenta bantuan ka RT. Da burung diteungeulan ku RT na teh. Karena sia ngajerog di Kristen kira-kira mararat mah, pan kitu. Nya teh.
itu tapi orang Islam gila orang Islam itu dilembek nebeka ustadah yang ngomongan kenteng masjid tilu siki ya kuat ngajukan proposal mararat kabina-bina ndak lain mararat benda orang Islam itu jelas mah medit ya ini yang imah serangan tilu tingkat tangges nah ini masjid segede plok oke okay. Itu buat ngaju proposal padahal agama pang mulia-mulyana cek Allah Ta'ala iwati agama Islam mua sangsara yakin sangsara itu madak jalma di alam dunia te dibagi tilu golongan punten barulah yang apa menakal dia ini bodoh jelma di alam dunia te kahayang nate ayat tilu golongan hiji ayah golongan jalma anu jagana hayang ka neraka hayang ka neraka entong nyebutkeun piraku matak Allah nyieun neraka ge bilih aya nu haroyongeun moal aya nu apalin kana tujuan jelema yawati Allah nu nyieunna itu Allah apalin ka jelema nu hayang ka neraka matak nyieun neraka na teu heula itu supaya datang ka ditu teh tinggal brus we teu kudu loba omong nya kadua aya jelema nu hayang ka sawarga itu nupang loba na jelema nu hayang ka neraka ongkoh nu hayang ka sawarga ongkoh tak yeu nupang loba na mah itu lamun ku logika mah piraku entong piraku dan nu ditingali ku Allah mah karya istilah bahasa kolot baheula lamun melak cengek tong ngarep-ngarep buahan tomat komo buahan cau amon mah nya teh pak itu amun jalma hayang ka sawarga salat tara puasa batal wae zakat lebar da meunang bangga munga haji sieun teu balik deui jelema nek hayang ka sawarga jurusan mana da mah dicare ngan lamun jalma nu kitu hayang ka sawarga kawas melak cengek hayang buahan cau amon itu daya aya jelema nu hayang ka neraka loba cirina jelema nu hayang ka neraka nu kumaha nu digawena lempeng kitu lamun bahasa santri mah disebut tauhid teu eunuk kalinduan teu kedag kaanginan lurus pagaweanana eta jelema nu hayang ka neraka kitu maling mau gapleh kitu mah digawena teu tara salat ongkoh riweuh nya ada digawena teh ada yang gua nya gerelut teh eta ka nerakana moal susah malaikat oge nuliskeunana teu rudet kitu malaikat rekatin nuliskeun jelema nu hayang ka neraka mah dina kursina ge bari eunuk-eunukan salah teu bingung pageuh hebal pena jeung malaikat na abal pena aing teu maju ditempo teh paeh jelema na ceuk malaikat paingan bal pen teu maju da eueuh deui kitu geletuk poe kiamat aya nu nanya eueuh nek nanyakeun naon jelema salah kabeh wadah geletuk kiamat teh brus we ka neraka 14 kabupaten itu cuk malaikat kamaraana cenah ieu jelema teh sawareh deui itu cenah geus ka neraka ai jelema hideung can dititah geus mareuleum maneh sakitu henteu pi omongeun ngadenge ustad adan karep teuing aingna ka sawah we tak lempeng tauhid eta ngaranna panceng pemikiran nepi ka akhirat oge jelema panceng mah teu rudet kitu kadua aya nu lempeng hayang ka sawarga aya loba dina kitab Duratun Nasihin paranti budak Paud tong nyaritakeun kitab kolot habis itu katanagaan itu dina kitab Paud weh ya nu aya dina Duratun Nasihin cek Duratun Nasihin jaga di poe kiamat aya jelema lima golongan jelema ka sawarga teu ditanya heula
Itu kiamat tujuh mekat tuh di lawang sawarga. Eta jelema lempeng digawena teh sadat salat zakat puasa sadat salat zakat puasa tara maling ongko tara nipu ongko tara ngomongkeun batur lempeng matak jadi kiamat tujuh lawang sawarga. Sadian dawisna nu lima golongan teh hiji nu bakal pangheulana ka sawarga nu nanya malaikat oge jelema beunghar. Jelema beunghar mah eueuh nu nanya isin kunu beunghar mah. RT wayna ge pajeg kana beunghar mah nepi ka buruan teu wani po. balik deui kunu beunghar. Itu ka jelema nu kurah koreng adadak neangan hakaneun opat kali na jeung geus poe. Itu nya. Malaikat ge isin kana beunghar mah. Bapak palai beunghar. Amin, mudah-mudahan dikabulnya Bu palai beunghar. Ya, mudah-mudahan ai hayang mah meunang, teu salah jeung agama. Amun saur santri Madinah Alfiyah irfa bikanal mumtadasman wal khobar tansibuhu kakana sayyidan Umar kitu dina Alfiyah sama kitab berhenti budak kaya tong ngaji kolot dimana aranjen kabeh boga kahayang angap langit tujuh lapis teu bilang ditoel berarti dimana urang boga kahayang kudu leuwih luhur tibatan langit urang usaha tibang kuli macul hati-hati ka anak itu. Di mana nyakolakeun budak, di mana masantrenkeun budak, niatan dina hate moga-moga anak abdi sing jadi presiden. Henteu ngukur kana kemampuan urang, da Allah mah kawasa. Itu moga-moga anak abdi sing jadi presiden. Dina doa urang dikabul satengahna we entong kabeh. Atuh jadi gubernur. Ya maah da urang mah hirupna ge usahana ge tibang kieu sing tamat SD diijabah satengahna teh ngan kelas 2 ge siseut. Nu salah lain budak, bapakna jeung inungna nu salah. Kitu jeung Allah, irfa bikanal mubtada's man wal khobar tansibuhu kakana sayyidan Umar. Di mana aya kahoyong sing luhur? Kitu ulah ningali nu geus. Palai bapak beunghar. Ibu palai beunghar. Ieu mah saran sanes miwarang nya, da boro-boro urusan kieu. Kitu nu kapernah ku abdi mah sanajan syahadat salat zakat puasa ge eta lain titah Allah. Itu. Abdi teu menak katerangan salat dititah ku Allah ngerakeun ta jelema. Lamun Allah nitah salat berarti Allah teu miskin, butuh kunu salat. Yang naon dina Asmaul Husna disebut Al-Ghaniyyu. Allah teh maha kaya lain tibang beunghar tapi maha beunghar. Nanu beunghar make loba ting pangabutuh. Sudi boga pangeran aing ngaloba ting kahayang. Itu kajeun ka RT aing ngajeung ka eta mah. Allah mah teu butuhkeun. Naon atuh syahadat salat zakat puasa? Allah mah lain nitah tapi nagih. Geuning nagih bongan urang tadina. Kira-kira 5 meniteun deui urang sadaya kalahir ka alam dunya nuju aya dina patuangan ibu, hakikatna urang ditepangkeun jeung Allah. Allah nanya ka urang. Ceuk Allah, "Hei jelema, lamun aranjeun kabeh ku kami dibijilkeun ka alam dunya, rek naraon anjeun di alam dunya?" Kitu bae teh. Kusabab urang teu apa situasi alam dunya teh sugan teh teu model kieu. Kudu di baju, kudu di carana. Kitu tambahan ongkoh ku parurah kudu di masker. Hiyoh sibuk. Kudu dahar, kudu nginum, kudu sare. Urang teu apa lamun di alam dunya model kieu. Yakin abdi mah bapa ibu sanu hadir ayeuna, lamun urang nuju aya di lebet patuangan ibu, apa situasi alam dunya model kieu jeung tibatan bijil mah kajian mateng. Soak geus bijil ka dieu. Sok rarasakeun. Nya. Samarukna meureun di alam dunya teh kawas di jero beuteung inum, teu kudu ka sawah, teu kudu ka kebon, moal aya RT nagih. Itu moal aya ustad cicilubungan hayalah solah hayalah solahan aman.
Ku sakti apa ditanya ku Allah rek nanaon aranjeun ka alam dunya ngacung urang kabeh jelema waktu memeh lahir. Cek urang Gusti lamun abdi dilahirkeun ka alam dunya abdi janji sanggup ibadah tah ibadah teh tadina kasanggup urang. Itu ngan ku sabab jelema mah sehideung jauh jeung anak sapi. Nya da sapi mah cacakan ilung bapana eueuh nu masantren mah anakna harideung. Nyahun adab tetakrama, nyahun kakolot kudu kumaha. Sok lalajoanan. Sapi mah lamun brol ka alam dunya teu aya nu ngaringkuk opat poe. 5 menit geus jujurung kunungan, 1 jam teh geus nyatu sorangan. Kunyah-nyahna ka ilung bapa. Cacakan teu masantren ilung bapana. Komo lamun inung bapana serjana yah anak nama begitu bijil ke langsung main bola sapi ai jelema anu karomna bani adam pangmulya mulya na makhluk Allah iwa di jelema jelema na baru udah kayina beda jeung budak baheula nyaba budak baheula mah 40 poe teh panonege karek meletet setengahna can deuleun naon-naon nu baheula. Itu baru dah kaya nama di jero beuteung keneh geus beuntah. Matak barang bro lahir ke alam dunya langsung ngaguik teh teh nempo parabot inung. Itu sugan teh teu kitu bentukna. Ruas, ruas. Cek budak barang teh teh huluh. Suka tente namru gitu namru nyak matak budak kanu leken masuk kerada lila suku nanek biji itu nyabak itu ayah awaknya manges biji biji ruas kedua yang ngukur yang diukur ku budak lega nate 7 batas setengah sehok ukur di dia nah itu percaya mah nya jadi jengkalan teh teteh aya 15 jengkal simut 15 jengkal RT mah baik moal aku teh jelema mau burung ulin di ditu nah teh gitu nya gitu. Bro lahir ke alam dunia teh encan naon-naon jeung guguikan jelema mah tara aja anak sapi nu bro langsung ngajerit da teu rewas sapi mah itu tabedana sabulan 2 bulan 3 bulan nepi ka 1 taun ge can apalin inung bapa matak budak mah kabeh oge kalebet urang sadaya abdi yakin kana ilmu tauhid pang heula-heula na anu diomongkeun ku budak teh eling ka Allah kabeh ge jelema mah we lalaki ge mimiti nu panggeulana diomongkeun teh eling ka Allah itu kumaha cik orok kabeh Allah langgeng Allah langgeng orok panggeulana ku sabab inung bapana rebing itu aye ceuk wadahna jala leber pangdengena salah alamat. Sakitu cok budak Allah langgeng, Allah langgeng. Kadengin ku indung nate, hau hakeng, hau hakeng. Eta teh cili rebing. Ibu gaduh cepil. Alhamdulillah peparin Allahnya. Ya, sabar hiji ibu cepil. Masya Allah karunya ding sugan teh teu kitu lepat ibu manya aya cepil 2 itu cepil mah hiji 2 soten liangna lamun cepil aya 2 bakal beda dedengean ceuk nu katuhu sora goong teh gung ceuk nu kencang mah trok trok eta cili aya 2 aigung keneh gung keneh mah hiji cili teh dasora nang kadengena akur gitu nya karga itu itu sabaraha hiji ibu cepil
nek nyebut hiji lebar nu hiji deui bisi leungit. Teu aya nyebut dua da kadengena sarua da kitu. Al jahil tadulu ala sako saur Nabi. Jelema bodoh masuk lingdung pemikiran. Nyebut hiji sieun leungit, nyebut dua mau burung ragek dedengean. Ngeteak ah mending balem we. Itu ya. Yeah. Matak parat nepi ka akhiratna oge ka sawarga henteu ka neraka henteu. Cing haruleng we da puguh linglung ti dunya keneh. Barang bro lahir ka alam dunya katingali geuning jalma di alam dunya teh ngarango-angoan. Da baheula mah teu acan seueur dokter, teu acan seueur suster, teu acan seueur bidan. Matak nganalkeun nu ngalahirkeun teh iwati paraji. Nu baheula mah nya ba. Itu sieun we ngadenge dokter teh. Iwati paraji. Ai paraji baheula mah jorok. Di mana aya nu ngalahirkeun teh manehna mah meureun naker tanaga. Nyangegang we paraji teh nu ngajur teh. Pas budak bijil meureun katemong parabotna paraji. Rewas tah ngagoahna mah ningali parabot paraji. Kitu. Kitu. Anu bapakna mah teu katemongeun, sabab bapakna mah keur ka sawah. Kitu, Pak. Nya. Berai katingali sinyangna acukna rewas cek urang harita ngan hilap deui we ieu mah cek ilmu gusti geuning di alam dunya teh riweuh ye teh kedah diacuk kedah dilancingan kedah barang tuang atuh gusti lamun riweuh kieu abdi rek kumaha ibadahna tah ngajeritna budak kitu matak aya budak soak cek budak gusti ah teu sanggup abdi ibadah model kieu mah situasina alam dunya mangga we nyangakeun ka gusti aya nu langsung maot. Tong aneh lamun budak begitu lahir langsung maot atau budak soak ningali bapakna. Gitu. Daripada dituluykeun nepi ka kolot malah cilaka, mending harita keneh ka sawarga teh bisa jadi langsung tanpa pemeriksaan. Itu. Aya nu ngajaran Agusti cenah abdi mah ngajarane heulaanan dua poe mah nek ningali situasi. Gitu. Nya. Nungguan dua poe meureun beuki riweuh wae. Dah gusti teu sanggup ah. Hos. Itu aya nu saminggu, aya nu dua minggu, nu sabulan, dua bulan. Nu sataun, dua taun tah urang mah ieu teh kalepasan. Gitu. Temporek sesek napas eungap, kitu kalah kaburu resep manten di alam dunya. Saha nu panggeulana ngadidih ka urang? Itu jurig nu panggeulana ngadidih. Iblis mimiti budak teh arulin jeung babaturanana nya diburuan atoh inung bapana budak anteng ulin teh nyao budak mah keur dididik ku iblis ngadidik naon iblis ngadu kaleci ngadu karet nek kaleci nek karet ke judulna ngadu berarti iblis geus meulaan nyasupan ilmu ka budak ustad jan wanieun ngadidik ABTC Aba tasa encan iblis mah geus meunang dua kantet bukuna. Naik saeti kana remaja ngirijeuh kana gaple tah seimbang jeung umurna da mah nya geus janggotan kudu ngadu karet mah ngerakeun dorakana leutik teuing matak naik ka dituna kana gaple kana remi kitu we bahagia ceuk setan misalna aya jelema cicing dina pamaksiatan datang jaipongan nini ge di imahna maka karayapan datang kareupeun pangumeng ngengklak juga budak ngora bakatku atoh itu eta ilmu ti setan setan geus mieulaan ku ilmu jalan kasasaran datang ustad itu nya ustad kabagian mengina otak budak geus diwereg ku setan datang ustad teu ngapeh itu. Jadi buruk bismillahirrahmanirrahim teh 7 taun teh telekeun wawuh. Itu naon salda geus medet manten sarahna. Para saya tililitik. Itu da teu aya ajaran Islam ngajarkeun ka budak cina pas saya teu aya tapi iblis miheulaan.
tina perebut ngadu kareci gelut kaituna, tina ngadu karet pasea kaituna, ucing-ucingan, ya, baheula makan gatri galah, lu baheula nya pak, budak kaya nama tanyaon ngaran-ngaran acan, itu kabeh dia nak naik, itu karena naon karena main bola, lain fanatik, itu dah masing bola-bola oke judulnya main, main bola. Itu wal aslu kawiyun wajah idatu Allah bilhadfi kaji kata awal main bola buang kata bola na tinggal main uwan walal itu datang ustaz jelema geus kepruh dina pamaksiatan bejeuna untung aya nu ngadengekeun ge teu diberi ke ustaz da untung puguh aing geus resep di dieu cenah sia leukeun nek mengkolkeun aing itu maceuh ongkoh ustazna. Itu ilmu Allah teh dibarengan jeung hawa nafsu lain dibarengan ku Allah dibarengan teh aya dipake ilmu Allah aya pelaksanaan di luarna mamawa hawa nafsu manehna itu cek manehna lamun tatangga karedul salat tah aya ngepusing tatangga teh eueuh daekeun nu diajar salat ta eta ilmu leupas dina badan sabenerna lain tatangga mung ka masjid lain tatangga bedegong lain tatangga kedua tapi ilmu dulu pake ku ustad ipis kene cacakan ngajak tatangga sarua jelma mesti daikin komo mun ngajak sholat kamuni gitu jadi lain bedegong tapi ilmu nuaya diurang ipis kene ngenahin Islam dikitu ke itu maka dia malah menceritakan ilmu Allah tara mamawa urusan batur bapak nu hadir ibu nu hadir pada sholat manga acana moal manga itu wal jannatu hakun wan naru hakun sawarga hakaranjeun neraka hakaranjeun kamana we nu kira-kira katenagaan antep tong didenge ustad mah cing masing-masing tugas acina abdi mah hayang ka neraka we oh syukur bedegul wawanianan acina abdi mah hayang ka sawarga nya introspeksi we kudu ngukur diri naon modalna ka sawarga itu matak loba jelema nu setengah-setengah. Tah jelema nu panceuk mah eta, jelema nu hayang ka sawarga aya lima golongan. Hiji jelema beunghar, nu miskin mah ngakulak di terminal, ngadaguan sugan aya angkot gratis. Kitu. Nya. Kadua jelema nu pejet huluna. Nu bubuk kuluna jaga di akhirat moal ditanya, susah ngawaduelna. Kitu. Nya. Hiji nu beunghar kadua nu pajet sirahna katiluna pa haji jeung ibu haji amin mudah-mudahan nu tos arangkat jarah kawaris ku pidahu nabi layu jarul haji illa bil jannah ganjaran mung haji mah teu bisa diomongkeun ku jelema iwal ti sawarga itu mudah-mudahan anu teu acan anu hoyong mudah-mudahan sing kadaritu ya itu aya kanggo ongkos naik kapal na majar henteu menya ngeureuyeuh leumpang we nu penting nepi ka ditu itu da syarat mun ngahaji mah ngan dua-duana lamun urang misalna naroskeun ka pa ustad abdi ah warsi ieu ye boga niat mun ngahaji manawi ilmuna sabara hiji syarat munga haji coba ustaz cina ayat 80 mending eren tong munga haji loba ting apal kenen gitu guru anu hideng mah gitu lah menanyakan pak ustaz sabara hiji syarat munga haji dua jadi mau ribuh ting gitu ngan dua siki syarat munga haji tong sok ngaribuh jelma bodoh sok teratulus tujuan anak syarat mengaji mangan dua-duana hiji kudu boga ilmu dua kudu boga duit ngan sakitu ngapal kena ge gampang ai diberi 70 majelma salat jarang diberi amal keneun 70 gering memeh ka Mekah ge gitu ya boga duit tungkul teu boga ilmu nek nanaonan ka Mekah ulin mah di urang gelega kitu lamun mengaji itu badak jalma loba duit tara salat di dieuna tatangga teh arapaleun si anu cenah bade angkat jarah si anu bade angkat jarah kumpulkeun kuna calon haji
Abdi senemingun payun pada mangkat angkat jarah nyonkeun piduana we ti sadayana doakeun abdi sing jadi haji mabrur nyaho mabrur mah salat nama tara. Tetangga teh ngariung mang maracakeun Yasin. Moga-moga sing jadi haji mabrur, moga-moga sing jadi haji mabrur. Nu didoakeun mah di ditu ulin neh. Jadi dia nage tara ka masjid. Itu. Ala kitu we neneangan korma anu murah. Itu anu 1070 kilo teh supaya dihakan tetangga teh beureuk. Neangan tas we anu sakali nyaba kaut-autan. Itu tetangga mangejerit ka Allah moga-moga sing jadi haji mabrur, sing mabrur nyaon naon mah mabrur teh. Sadengedengena teh ae lah. Itu kusabab anu didoakeun anu di dituna kalah kokoloyongan. Siunun napa Masjidil Haram ku ahengna itu alah papaling cesan we di Kabul datang teh ka lemur doa masyarakat alhamdulillah jadi haji bedegul ente salat di ditu ge boga ilmu wungkul teh boga duit bade ka mana Pak ah bade ka Mekah kana naon ah bade ngerieuh leumpang we aduh. Doakeun sing jadi haji mabrur. Breng tatangga ngadoakeun moga-moga aya jelema miskin nek ka Mekah sing jadi haji mabrur. Sing jadi haji mabrur. Itu di darat bisa leumpang, di laut opat lengkah kalimana teh dipapageun ku hiu lapar, diturui jeung sorban-sorbanna. Di Kabul dua tatangga jadi haji hiu. Teu balik deui ka dieuna. Ditanyakeun teh ka baturanna ka mana teh tatangga uing ku hiu. Teu disesakeun cung curungan ge. Kitu. Kitu. Hati-hati. Matak lamun hayang kaasup kana salah sajina golongan nu lima mun ngahaji kudu kumaha cara mun ngahaji. Da pamanak abdi mah ka Mekah lain jadi haji. Salah. Urang datang ke Mekah, jarah ke Madinah, lain jadi haji, tapi daftar haji. Ngahajikeun mah di lemur, mampu teu ngajalankeun kahajian. Itu, lamun teu mampu ngajalankeun kahajian di lemurna wajahna di akhirat, ngaran hajina coplok. Sabruksak di dieuna. Kitu. Model urang ka sakola daftar jadi siswa, ai sakolana henteu. Boro-boro kaboga ijazah, daftar atas nama siswa ge moal aya. Ya gitu. Lihat. Kaopat ulama anu kasawarga teh dipariksa heula. Kalima murangkali anu pupus teh acan dewasa. Eta jalma nu lima golongan kasawargana moal ditaros heula. Sok mangga pilih ku urang upami hoyong kasawarga eta we salah sahijina nu lima. Naha hayang beunghar sok da teu nyarek agama. Nepi ka Nabi ngadawuhkeun kitu. Di mana aranjeun kabeh keur neangan duit kudu boga rasa bakal hirup saumur alam dunya. Kitu jeung Nabi. Supaya naon? Supaya sumanget neangan rejekina. Itu. Tukang macul wae dua pancong inget ka lohor we inung cukup mah bakal beunang. Moal wajis maculna ge. Itu. Matak lamun keur macul keur tandur ngaramet tong inget-inget lohor. Alhamdulillah robah nu kajadian. Itu. Lohor-lohor, macul-macul. Henteu we salat lohor teh. Naon jalanna? Sumanget neangan duitna. Teu kadenge nu adan ge, bakat ku sumanget neangan duit. Eta. Kaduana jalma anu bubuk cirahna, pejet, gepeng. Kunaon eta jalma bisa ka sawarga? Eta jalma rek mangkat Jumatan teu nyahoeun lamun di jalan teh keur di hotmik ditajong teh teh jelema gebut teh ka hareupeun setum kaida ka ku setum pajet teh jelema itu nu kitu ngaranna mati syahid mata kajen pajet geuhuluna bakal ka sawarga teu ditanya ku malaikat bingung nanyana jelema gepeng itu mata ka sawarga na teu ditanya sok pilih hoyong beunghar hoyong pejet rek mung haji nek jadi ulama
ainu kalimah mah sana moal katenagaan nu maot orok keneh ah geus kieu mah moal jadi orok deui soak ainu kalimah mah lah itu tinggal pilih eta tah sesana nu ka neraka jelema nu teu pernah migawe bener pisan ka neraka teu dipariksa hideung jelema nu hayang ka sawarga tulus tu beunghar anu mati syahid para haji ulama murang kalih anu pupus sesana jelema linglung itu ka sawarga hayang ka neraka hayang rumah tangga kawinkeun make agama make syahadat heula nu teh eueuh syarat dina agama Islam kawin kudu syahadat heula ngan teu sah diakadan lamun lain Islam matak aya syahadat di jamaah bisi jalma tadina murtad heula buru syahadatan deui abus Islam kakara dikawinkeun kitu ulah diasupkeun kana syarat kawin syahadat salah eta itu maka syahadat heula ngumpulkeun para kiai ustad ajengan bantuan ku pemerintah ti pihak penghulu ongko opat poe tetes dikawinkeun para sia we ka ituna teh taeta kawin boga ganjaran ibadah sunat pasea mah geus pijurigeun di wae eta jelema berarti hayang ka sawarga ongko hayang ka neraka ongko itu ka masjid bae jumaah isuk-isuk tuliskeun ku malaikat geuk calik di masjid balik panghilana kop kana senal ustad jumatan amal hade ka sawarga tapi maling senal ustad pinarakaeun eta jelema hayang ka sawarga ongko hayang ka neraka ongko salat ongko gapleh ongko zakat ongko maling ongko tah eta jelema nu hayang duanana eta matak jelega jagana ge di alam akhirat teh nu ka sawarga nu ka neraka sesana mah kalacing alabring ka kaler ka kidul ka neraka sieun ka sawarga eueuh modal bisa ka sawarga bisa tapi kudu aya nu mantuan itu lamun bahasa pemerintah di desa mah ngajukeun proposal supaya anggeus bangunan lamun dina agama mah ngajukeun syafaat da urang Islam teh kok ngariung entong-entong anu maca selawat entong rajaban muludan dinu tahlil weh nginget-nginget jelema paeh duana iwati ngajukeun proposal moga-moga we sing kenging syafaat naon syafaat teh bantuan ngan urang Islam nu butuh ku bantuan we mah ngan hayang dibantuan ni bantuan ka batur mah tara jelema sulit nya sa hayang dibantuan wae itu kana naon kana moga-moga sing kenging syafaat moga-moga sing kenging syafaat lamun jalma ngasebutkeun moga-moga kenging syafaat jelema miskin we itu hayang dibantuan nya matak naon ka sawarga teh ku sorangan we teh hayang dibantuan pan aya nu lima golongan ka sawarga teh dibantuan nu beunghar ulama haji nu mati syahid murang kali pupus teh acan dewasa eta teh dibantuan jadi mampu geuning batur gitu nah urang meuni hayang dibantuan diberi jeung jarak jakene tak kitu lagi sadaya.